Pokokna mah Neng nya akang mah cinta mati Neng. Ku akang pasti disegemakeun lah. Balong akang loba. Najan batur oge Neng. Yang benar itu teh ah. Asli pokokna mah akang mah Neng. Eh pamajikan akang kumaha ke ngamek deh kan Neng. Ah, pamajikan akang mah ku akang mah di karungan Neng. Di karungan ku akang mah. Emang tuh sieun ku pamajikan di karungan? Ah, sieun ku pamajikan mah tong zaman kiwari sieun ku pamajikan ah eueuh carita Neng. Pokokna lalaki mah kawasa rek keluar rek oge. Si Neng mah pokokna sing percaya we lah. Uhun gitu teh. Asli Neng, tenang jeung akang mah. Neng, itu ya. Hayu. Neng, jujurnya teh euy siang wengi teh inget wae Neng. Duka botak ieu sih lah mikiran saha? Mikiran si Neng teh. Botak ieu teh. Tapi ah eta rambut apa Heuh, gara-gara si Neng mikiran mah jadi rontok ieu. Kaki topi oge, akang mah duh. Sudah teh topi teh karena abeh gagah ah eprek botak. Eta Neng aduh aing geus ku bangunan kayak hese. Nah, gitu Neng aduh, Neng. Eh sugan teh dibotakan teh pedah ah rambutna rada kumaha gitu. Eh, akang teh Neng nya da dibotakan teh bukan ngan 10 lembar atuh era mun kahujanan teh Neng siga limus menang ngalamot geuningan. Cakep pamajikan sia. Maskot. Kamana cenah si Kamid? Cenah rek neangan beas. Wayah kieu hujan. Can jol-jol keneh. Manggihan. Aya. Aing kagetan. Sama Nengnya. Cinta akang mah moal siga sabun mandi Neng moal. Cinta akang mah. Cinta akang mah tulus pokokna mah lah. Emang semua mandi kos kumaha Kang? Sabun mandi mah mun isi banjur teh kan leungit Neng. Kitu tah. Jadi akang mah cintana tulus pisan Neng akang mah. Moal bohong-bohong mah kumaha. Akang mah dunia jeung akhirat bobogohan oge. Gitu Neng. Jadi Neng mah sing percayalah gitu ke akang mah, gitunya sing percaya Neng ke akang mah. Akang mah moal bohong Neng, moal akang mah. Pokokna aek naon oge ku akang pasti diturutkeun. Hayang toronton, hayang mobil diesel, hayang naon diturutkeun ku akang mah pokokna mah. Pokokna mah Neng nya hayang beca, sini hayang beca, pangmeulikeun ku akang mah. Hayang mobil tank waja, anti panti ieu, anti peluru dipangmeulikeun pokokna mah. Pokokna mah Neng mah. Aduh, Neng atuh akang cinta pisan. Atau mana? Neng. Neng. Halus ya nya, kalakuan. Goblok di tandangan beas. Ya. Mana sia teh aing nungguan. Erek nyangut sana ya kejo. Adon bobogohan sia ngarayu. Janang kembang. Goblok teh. Sok sia rek kumaha? Kabur aing kabur. Sia ka dia sia. Sok goblok teh. Goblok ngadon kabur. Deuleu sia mun balik ka imah. Ku aing urusana di imah sia. Tungguan ku aing.